Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, guru urang sadayana, parantos aya di ieu masjid. Insyaallah pangaosan tafsir Al-Jalalain sakedap deui dikawitan mangga ka para bapak para ibu anu nuju di perjalanan. Mugia hujana rawat mohon. Kapan kamantana di hateuranan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hazana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasuluh. Allahumma fa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Puji sareng syukur rangsangakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu maha kersa ning kudrat iradat mandana. Urang sadayana tiasa riung kempel dina maqam anu mulia ieu. Shalawat miwasalam mugi tetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka keluargana ka sahabatna ka umatna. Mudah-mudahan urang sadaya kalebet umat anjeuna anu kenging syafaatna. Pengurus Masjid Jami, pengurus Masjid Al Ihwan anu kusimkeuring, para bapak, para ibu, ahli pangosan anu dihormati sembilan, mudah-mudahan sadayan dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina sonten ayeuna urang sadaya tiasa ngalaksanakeun salah sawijining kewajiban urang nyaeta milal ilmu. Mudah-mudahan urang sadayana dina ieu sonten ku Allah dipaparin ilmu oge magfirah sareng rahmat Allah Subhanahu wa taala. Atuh kanggo supados barokah ieu pangosan mangga urang buka heula ku aosan basmalah sasarengan sareng itikaf di masjid oge takarub ka Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikafa fi hadal masjid taqurban Allah madum tu fihi lillahi ta'ala. Atuh sakumaha biasa sarta cenah pangaosan urang sadayana urang munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana wabil khusus kuring sakeluarga para bapak para ibu ahli pangaosan Masjid Al Ihwan umumna kaum mukminin wal mukminat muslimin muslimat nu aya di kampung Leuwi Seeng Panyalahan Panginten Sukaherang khususna Indonesia umumna dunia di mana bae. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ku Allah hidayah taufik mabiyah rahmat ridho nu padahna barokahna Allah Subhanahu wa taala dipasihkeun ka urang sadayana. Oke, mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun jasmani rohani di dunia sareng akhirat. Oke, mudah-mudahan urang sadayana dijantenkeun hamba Allah anu solihin solihat, hamba Allah anu mutakin, hamba Allah anu bahagia dunia sareng akhiratna. Salajengna urang sadayana urang ngadoa kanggo wargi-wargi urang dina saat ayeuna anu teu daramang boh teu damang lahir atawa napi teu damang batin wabil khusus kanggo ibu engkainya
Ibu Engkai, Pak Haji Endang Badrudin, oke tukang Ibu Imas, Putra Jang Ugeng, yang menuju di rawat di SMC, oke atau kainten Pak Punuyan Jumian, sahabat atau dina saat ayeuna nu teu daramang, urang doakeun ku urang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nyebut kana panyawatna dikentosan ku kasehatan. Oke mudah-mudahan eta teu damang teh sing dijadetkeun kifarat kanggo dosa aranjeuna. Ibu-ibu anu nuju hamil mudah-mudahan sehat ibuna nu dikandungna. Oke mudah-mudahan dina waktosna dilancarkeun utamina mudah-mudahan murang kalina dijantenkeun murang kali anu saleh salehat wabilusus ieu teh Ibu Ika, Ibu Seni, Ibu Nurhayati, Ibu Aas, Ibu Tita, Ibu Anis, Ibu Teti, Ibu Ai Beri, Ibu Ulfa, Ibu Yeni, Ibu Mimah, Ibu Erna nya. Sabaya atuh nu dina sadayana nu haramil urang doakeun. Mudah-mudahan sakali deui ku Allah dijaga diraksa mudah-mudahan dina waktu lancarkeun urang kalina dijantenkeun urang kali anu saleh-salehat. Oke urang sadayana dina raga urang ngalaksanakeun kewajiban we para putra urang, putri oge incu panginu sifatna incu oge anu sifatna buyut mudah-mudahan naraga urang mah ilmu Allah mapan ilmu anu mangpaat ilmu barokah oge mudah-mudahan urang sadayana para putra urang dijantenkeun ahli ilmu ahli kasayan dina raga urang mirari pakasaban boh tukang dagang tukang tani pagawean negeri pagawean sastana nu nganggur mudah-mudahan ku Allah dibukakeun pakasabanana Allah maparin wiji anu jembar was barokah maslahat manfaat dunia sang akhiratna. Atuh karuhun-karuhun urang sadayana anu parantos mulih karomatullah wabilusus nu parantos ngawakeupkeun ieu tempat masjid nyaeta Aki Jumaedi Bapak Iso Neneni kum sabae karuhun-karuhun urang mudah-mudahan di alam kubur ditampi iman Islamna dihampura dosana tempatkeun ku Allah di tempat anu pinuh ku magfirah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Atuh terakhir mudah-mudahan wargi-wargi urang yang anu nuju aya di luar negeri jang pipih yang anu nuju kenging panganiayaan mudah-mudahan Allah mapaling kasabaran ge mudah-mudahan kakiatan tamina di igurnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nyaeta masihan kemenangan kanggo aranjeuna dikiatkeun iman ini. Oke atuh naon bae pamaksadan urang anu sae munggu Allah bapa pamaksadan dunya jeung akhirat mudah-mudahan Allah ngabul ijabah sehingga urang sadayana dibagiakeun dunya jeung akhiratna. Dibarokati Al-Qur'an Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والمبشرين wasabati wa tamin wa tabita bin misan sumaila wal ulama wa musani bin waswada wa sahin susanila syabdu qadil jain qadda sausiro ya ya jibon sobana ya ya haji halil ya ya jimuai min ya ya ang sadili ya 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 jin ang sarib ya ya jenglan ya jina mustafa jan hasil yang sad mutar budin dengan dodo mudodo Gobadana bhavana panam shapati mana pambhyam saimulila lahumul anfatiha A'udz billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Summa ila arwahi abaina wa ummahatina wa jajadatina
والجميع المؤمنات والمسلمين وسمات المسار ومغربها سباتان ibu sokarhun. Gopal dan Ubaum Alam Bilaum Warham Huma Bim Wabwanum Sayulai Al-Fatihah. A'udz Billahi Minash Shaitanir Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Malik Yawmiddin. Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim. Siratal Ladzina An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna nabiyyaka Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad alim wa hi wa nanu min abrodani ma fana tawasalu bi adadu anta birun antaramana al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shallika madkur Allahumma shallika madkur Allahumma shall maqasid maqasid nabiyul madbun wa yira al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilaika min nabiyyika Muhammadin sanabi rahmah. Ya Muhammad inna tawajjah nabiyyika ila rabbi bi hajatina dihina wa parang sikeskeun ya Allah kabul. Kami mapaparin nabi sada hidayah taufik mabdiyah rahmatil alamin. Bahagianya bisa dunia Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mana kan Pak Ibu? Suma. Oh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa atba'a sababa. Hatta idza balagha bainas saddaini wajada min dunihima qauma. Baina sada ini hatta iza bala gobaina sadaini wajada min dunihima qaumal la yakadun. Abu
wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Qalu ya zal qarnaini inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ardi fahal naj'al. Fahal naj'alu laka kharjan 'ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Qala ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni bi quwwatin aj'al bainakum. Aj'al bainakum wa bainahum radma. Aj'al bainakum wa bainahum radma. Atuni jubarul hadid. Hatta iza sawa baina sadafaini qalan puhu. Hatta iza sawa baina sadafaini qalan puhu. Iza jalahu narun qala atuni ufrig alaihi kitra. Famastau an yadaruhu wa mastatau lahu naqba. Fa'idha jaa wa'adu rabbi ja'alahu dakkaa. Fa'idha jaa wa'adu rabbi ja'alahu dakkaa. Wa kana wa'adu rabbi haqqaa.
وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْضٍ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا وَعَرَضْنَا جَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ لِلْكَافِرِينَ عَرْضًا الَّذِينَ كَانَتْ أَعْيُنُهُمْ فِي غِطَاءٍ عَنْ ذِكْرِي وَكَانُوا لَا يَسْتَطِيعُونَ سَمْعًا tadinya lawannya lah. Tuh, tingali eta na tajwidana na bilab. Summa gunah asliyah berada di ieukeun nya dengungkeun dina. Cek Sunda we atuh patokan gunah teh. Sora anu ngahieung anu asup kana irung nyedek kana irung. Summa atba sababa iwad sababa teh ngawakopkeun tanwin jabar ditungtung kaliwah iwad teh artina teh gaganti nu tadina tanwin digentikeun kana naon a alif panjang hatta izab hatta jaizmung pasil pakumpulna huruf mad jeung hamzah aya dina dua kalimah kahiji kalimah hatta kadua iza balago bainas saddaini baina sanes madlin baina namanya lin wungkul lin lin teh naon leuleuy leuleuy teh leuleus jadi ulah baena ulah tapi tarikan naon sora i baina saddaini alif lam sam sia alif lam mayunan sin macana wajid ib gom 14 huruf natif summa sirah mantapus dip dani am da su adonin jur saripan lil kirom 14 huruf natif to sip nah dina sod za sana se nah 14 lah dina doman tib summa sirah mantapus dip dani am da su'adonin jursari pan lil kirom wajah daming dunihima koma ming dunihima id panon akrob teh todal teh termasuk ih pa'ak rob sabab ih pa'yatil lu hiji ihfa akrob hurufna tilu te to dal dua awsat aya 10 salapan tilu ihfa ab ad hurufna aya dua kop jeung kap jadi tong ming cekape
min du wala antum macana pan bainal idhar jeung idgham ihfa ma nya anutku biharpin sakinin ay arin anitasdi ala sifati bainal idhai wal idgham ma'ab baqoil gunati wa huwa nunusan kinatu wa tanwinu teh jadi naon antara idhar jeung idgham jadi kaya-kaya siga idhar tapi aya gunahan ari akrob mah min dunihi ma qauma la yakaduna yafqahuna qaula sami iwad ah tos urang ye tingali urang yeuna urang hartina urang bismillahirrahmanirrahim summa atba'a tuluy sumat ba'a tuluy nuturkeun itu dilkornain sababan kana jalan hatta ida balko sehingga dugi dilkornain baina saddaini kana dua benteng baina saddaini kana dua benteng wajada maka mendakan dilkornain min dunihima tinahana penana itu sadain kauman ka kaum layakaduna anu tedeket-deket kaum yapohuna ngarti kaum kaulan kana ucapan kalu nyarita itu kaum kalu nyarita itu kaum yazal kornain hedal kornain Ina yajuja sakosna yajuj wa majuj sang majuj mufsiduna eta anu nyeun karuksakan kabeh pil ardi di muka bumi pahal najal ngajadikeun kami lakapikeun anjeun horjan kana buruhan horjan kade horjan kana buruhan ala antajala kana yen supaya nyeun anjeun bainana antara kami wa bainahum sareng yajuj sajan kana tutup-tutup sadda kana tutup-tutup sadda kana tutup-tutup qala nyarios itu dilkornain ma makani tenempatkeun ni ka kami sarobbi ka sarobbi pangeran abdi Khairun etalang kung sae pa'inu maka nulungan aranjeun ni ka kami bikuatin kawan kekuatan aj'alu rek ngajadikeun aj'alu aj'al rek ngajadikeun kami bainakum antara aranjeun wad bainahum sareng yajuj majuj rodman kana penghalang Atu sareng ngadatangan maraneh ni ka kami ngadatangkeun aranjeun pikeun kami jubarol hadid kana besi kana potongan besi jubarol hadid kana potongan besi hataida sawa sehingga di mana dugi sawa ngadugikeun itu dilkornain baina sodafaini Wena sodapani antara dua gigir benteng sodapani tadi gigir benteng
kola nyarios di Al-Quran. Unpuhu niup aranjen. Unpuhu niup aranjen hataida jala sehingga ngajadikan. Itu di Al-Quran. Hu kana itu besi naron kana sene. Kola nyarios di Al-Quran atu ngadatangkan aranjen. Nika kami uprik rek ngeprukkan kami alai kana itu hadid kotoron kana timah panas anu lebur timah pamas to'u mangkan temampuh yajud jeng majud ayadharu kana yen ngaluhuran ngaluhuran Ya'juj jeung Ma'juj sukana itu hadid. Wa mas tato'u sareng teu mampu itu Ya'juj Ma'juj laukana hadid nakban kana melongoan. Pinter ieu mah Jang Pipih. Dilkornain jadi kaelah diceritakeun. Ieuna. Qala nyarios dilkornain hadari sad benteng teh. Hadai yesad rahmatun eta rahmat mir robbi ti pangeran abdi paida jaa di mana datang naon wadu robbi janji pangeran abdi jala ngajadikeun robbi hukana itu wadi dakka kana ancur wa kana ruksak dakka teh kana runtuh ruksak hancur wa kana sareng aya naon wa'du robbi janji pangeran abdi hakkon eta hak di ka mana teras wa tarokna sareng ngantunkeun kami badum kasawarehna itu jalma-jalma Ya'juj jeung jalma-jalma wae mah badum kana sawarehna jalma-jalma yaumaidin dina poean kaluarna jalma tina kubur yamuju campur pibadin dina yamuju campur badun gitu yamuju campur badun pibadin dina sawarehna deui wanupiho sareng ditiup pinaon pisuri dina sangkakala apa jamana tuluy ngumpulkeun kami hum ka khalaik nya dikumpulkeun keteh nyaeta dina tempat anu saeji dina poe kia mah alam naon teh mahsyar teh ya jam'an kalawan dikumpulkeun warodna sareng ngasongkeun kami jahannam nya ka mana bie aya keneh warona sareng songkeun kami janam kana janam yaumaidin dina poean nu piho lil kafirina pikeun jama-jama kafir ardon kalawan ngasongkeun allazina jama-jama kanat anu aya naon ayunuhum paningalina jama-jama fi gito indina tutup-tutup andikritina eling ka kami nyaeta andikritina eusina tina eling kami atanwi andikri jauh tina Quran mangga andikritina jauh eling ka kami wa kanu sareng aya jama-jama la yastatiuna temampu jama-jama sam'an kana mendengar kana nguping kadinya. Nah, baikkan deui lah. Bismillahirrahmanirrahim ngabu. Bismillahirrahmanirrahim. Summa atba'a. Tuluy nuturkeun itu, tuluy neraskeun itu dilkornain. Sababan kana jalan. Hatta iza balago. Sehingga dugi dil kornain baina sadaini kana dua benteng wajada mendakan dil kornain
Ming dunihima ti hanapeunana itu sadain kauman ka kaum layakaduna anu teu deukeut-deukeut itu kaum yap kohuna ngarti itu kaum kaulan kana ucapan kalu nyarita kaum ya zarqornain hedal qornain inna ya'juj sayoktosna ya'juj wa ma'juj sareng ma'juj mufsiduna eta nyieun karuksakan kabeh til ardi di muka bumi pahal najal nah ngajadikeun kami laka ka anjeun khorjan kana buruhan ala antazala kana yen supaya nyieun anjeun bainana antara abdi sadaya wa bainahum sareng antara Ya'juj jeung Ma'juj sadda kana tutup-tutup qala nyarios dilqornain ma makani tenempatkeun ka kami ma makani tenempatkeun ka kami bihi dinama sarabbi pangeran abdi khairun kana kasayan painu maka masian pertulungan aranjeun ni pikeun kami bikuatin kalawan kakuatan ajal rek ngajadikeun kami rek ngadamel kami bainakum antara anjeun wa bainahum sareng antara Ya'juj jeung Ma'juj rodeman kana hahalang atuni ngadatangkeun aranjeun ni ka kami jubarol hadid kana potongan besi hatta ida sawa sehingga di mana mapakeun dilqornain baina soda paini antara gigir dua gunung jadi benteng teh nya dua gigir benteng qala nyarios dilqornain unfuhu niup aranjeun hatta ida ja'ala sehingga di mana ngajadikeun dilqornain hu kana hadid naron kana seune kolanya nyarios dilqornain atu ngadatangkeun aranjeun nika kami uprig arek ngeprukeun kami alaihi kana yadid kotaron kana timah panas kitron kana timah panas pamastato'u pamastau gitu mangka moal mampu Ya'juj jeung Ma'juj ayad harukana ngaluhuran Ya'juj jeung Ma'juj hu kana itu hadid wa mastato'u
sareng teu mampu Yajuj jeung Majuj. Lahu kana itu hadid. Nakban kana molongoan. Kola nyarios dilkurnain. Hada ari ieu benteng. Rohmatun eta rohmat. Mir Robbi ti pangeran kami. Paida jaa. Di mana datang? Naon wa'du Robbi? Janji pangeran abdi. Jala ngajadikeun Rob. Hu kana wa'du. Dakka kana hancur. Daka kana kahancuran. Wakana sareng kabuktian. Naon wa'du Robbi? Janji pangeran abdi. Hakko eta nyata. Watarokna sareng ngantunkeun kami. Badohum kana sawarena manusia. Yaumaidin dina poean ba'su. Yaumaidin dina poean ba'su. Yamuzu. Campur ba'du. Pibadin dina sawarena deui. Wanupiho sareng ditiup. Naon pisuri itu sangkakala. Pajamana maka ngumpulkeun kami. Humka pirang-pirang makhluk. Jam'an kalawan ngumpulkeun. Warodna sareng ngasongkeun kami. Jahannam makana naraka jahannam. Yaumaidin dina poe anu piho. Lil kafirina pikeun jama-jama nu kafir. Aldo kalawan ngasongkeun. Allazina jalma-jalma. Alladina tegesna jalma-jalma. Kanat anu aya. Naon ayunuhum. Paningali-paningalina jalma-jalma. Figitoin. Eta dina tutup-tutup. Al-zikri. Jauh tina eling ka kami. Wakanu sareng aya jalma-jalma. Layastatiuna. Henteu mampu jalma-jalma. Sam'an kana pendengaran kana ngupingkeun. Ieu teh keur cerita keneh naon dilkurnain. Jadi kamari teh nya dilkurnain teh geus dicaritakeun ka magrib ka ieu nya ka weta. Terus dilkurnain teh ieu teh nyaritakeun raskeun deui lalampahanna teh naon. Nyaeta kana hiji kaom kana benteng aya dua benteng anu eta benteng teh dina hanapeun benteng teh aya kaom anu teu ngarti kan ucapan ah nya ah sanggeus kitu naon ah bari eta kaom teh diganggu ku Yajuj jeung Majuj jadi wah geus we diruksak dipaling dinaon diruksak dibunuh dipaling hartana jeung inya tah kabeneran aya naon aya ya dilkurnain ka eta tempat nya eta kaum teh ngaros naon ngaros kesel kana tingkah lakuna naon Yajuj jeung Majuj ngaruksak oh mufsiduna fi ardi bin nahbi tu wal bagyu indah rujihim tuluy naon. Wah di mana naon asup teh ngarompog tuluy acut nya tuluy naon ngaruksak kana bangunan-bangunan nana eta naon sifat Yajuj jeung Majuj tah sanggeus kitu naon datang dil kornain ah eta kaum teh kieu basa teh
cek eta kaum teh pahal naj'al laka horjan. Hei, rojul lamun tamnya. Nah, kami teh perlu keur anjeun teh naon mere buruhan supaya kami teh teu dinaon, teu diganggu tina naon. Ya jujeng majuj. Ala antajala baina wa baina musada. Karena supaya nyeun anjeun teh antara kuring jeung Yajuj majuj teh naon? Sadan karena penghalang nupana eta penghalang teh teu bisa asup tina naon? Tina Yajuj jeung Majuj. Nah, kumaha dilkornain? Da dilkornain mah jalmi anu naon? Jalmi anu pinilih ti Allah. Jadi henteu naon? Teu ningali kana buruh jeung pipih. Nya. Wah, lamun teh mah ayeuna geus langki nya. Naon? Teu naon? Teu butuh kuburuhan, tapi nu penting teh naon? Berat mah rakyat merasa naon? Merasa aman. Ayeuna mah naon heula? Buruh heula nya. Masalah naon? Aman mah nomor teuing nomor kasabaraha. Aman mah nu pertama naon? Gaji heula nu gede na. Masalah ayeuna mah teuing kumaha? Tadi korona henteu. Mana kok ama makan nih? Wah, tenempatkeun ka kami Robi. Nah, wairun kan ulun geus sanggup tina buruhan teu. Nah, tapi kami manaon? Nah, insyaallah kami rek nyeunaon solusi nyeun jalan keluar supaya aranjeun teu diganggu ku naon? Ku Ya'juj jeung Ma'juj. Nya Ya'juj jeung mah da sifat naon? Komo atuh. Pan komo raja-raja kira si raja Bareto ningannya kan raja-raja Bareto di mana naon jadi raja teh lobana teh naon nyieun karuksakan nyieun naon nuleutik digencet eteun bangsa tong aneh kerja paksa jeung sabangsana teh nya tah ye komo Ya'juj jeung Ma'juj nya medak dina waktu kisah dina Nabi Sulaiman kan cek Nabi Sulaiman naon Nabi Sulaiman teh waktu ngumpulkeun bahan tentarana nepi ka naon dikumpulkeun ku Nabi Sulaiman ka naon tah anu teu aya teh manuk hudhud cek Sulaiman teh cen naon kaya cenah siap nah mah hudhud eueuh cenah lamun aya ku kuring rek di naon rek dipencit kumaha tah teu kungsi naon lila ini karek naon kayak gerepeh ngomong gitu kudu datang nah tapi encan dipencit eta hudud naon ngomong pangna naon teu milu riungan musyawarah teh karena kami teh ti nagara anu naon anyar di mana eta nagara teh aya hiji kerajaan anu badag anu dipimpin ku awewe tah eta naon eta rajana teh nyembah ka naon matahari kan nah kumaha tah mun kitu mah tu cenah su eta hudud jig bere naon bere surat di kami bere we surat dialungkeun ka naon ka Bilqis teh Bilqis teh lain orang belegu jadi ini raja jago kumaha cik ieu teh bener raja anu bener atau ieu teh utusan Allah. Jadi jang pipih dalamun raja mah naon lamun dibere hadiah teh naon bakal nyantok. Tah kumaha kan Bilqis naon loba bae tentarana dikumpulkeun we cenah ieu bae tentara dina Quran teh kitu nya bahasana ku Sunda mah. Kami teh cenah menang surat di Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim atuni kudu datang aranjeun insyaallah bakal selamat lamun teu berarti naon cia kumaha yeuh cek eta naon penggawana Bilqis ulah sieun lah kuring teh naon bae tentara nu karuat bila perlu urang naon urang perang jeung saha jeung Sulaiman. Tapi Bilqis naon berpikir lamun aina perang jeung Sulaiman nu bakal ruksak naon bae tentarana jeung naonna rakyatna. Tah geus we cenah kumaha kami atunya? Tah kumaha? Tah taktik saha? Taktik Bilqis tah disariakeun awewe anu gareulis
awe anu pinilih nu garulis. Sanggeus kitu eta awe anu garulis teh di bahana naon? Di bahanan emas bangsa harta. Cik cina wayangnya ho. Nah ieu teh raja anu etaeun begitu datang ka Nabi Sulaiman, ku Nabi Sulaiman dinaon? Ditolak maraneh cina anu naon? Nu resep ka nu kieu patut mah kami mah teu butuh. Nu penting maraneh kudu Islam. Matak ta diplomana naon? Diplomana Bilqis kitu. Jik baralik deui bejakeun ka raja maneh. Kudu ka dieu asup hayang salamet mah. Nah, begitu harta beuteuh dibalik deui ka Bilqis, Bilqis berpikir, "Eh, ieu lain raja sembarangan, berarti ieu mah utusan saha? Utusan Allah." Ta ieu raja ieu teh Ya'juj Ma'juj mah raja anu bener naon? Golongan anu ngaruksak. Cik kumalah cara kaluarna Dzulkarnain supaya ieu kaum teh selamat tina naon? Tina tah Ya'juj jeung Ma'juj. Tah Dzulkarnain orang pinter dah ku Allah dipasihan naon ilmu. Tah geus kieu mah caranya ieu aya gunung tah ieu aya gunung taina carana marneh dia kadikeun naon potongan-potongan besi teh. Besi teh jeung pir tancep-tancepkeun sot sampai nepi ka naon? Ka luhur. Tah geus nepi ka luhur rata eujeung naon? Eujeung gunung. Nah, luhurna naon? Luhurna besi. Sanggeus kitu eta besi teh diduruk. Diduruk ku Dzulkarnain teh tuluy besina jerona teh jang pipih diasupan timah anu panas. Hancur. Jadi luhurna naon? Luhurna panas kanapna ngaleleh timah anu panas teh nepi ka naon? Nepi ka jero naon? Nepi ka jero bumi. Jadi si Dzulkarnain rek naik ka eta tempat teh naon? Teu bisa? Teu bisaeun sabab di luhurna naon? Besi anu di naon? Nu di duruk. Tuluy naon? Biasana Dzulkarnain jago molongoan kana jero taneuh. Sabab naon? Dihanapna di naon? Ti luhur teh di naon? Timah anu panas teh dinaonkeun? Diasupkeun kana eta besi sampai masuk ka jero naon? Ka jero bumi. Jadi eta Dzulkarnain teh teu bisa naon? Teu bisa molongoan. Aman. Tah, sanggeus kitu kumaha? Tah, ceuk Dzulkarnain tah ieu teh naon? Hiji ngadamel ieu benteng kieu teh naon? Nyaeta rahmat ti Allah Subhanahu wa taala. Taktiknya, taktikna ieu keur naon? Ieu supaya naon? Supaya teu bisa naon? Teu bisa kaasupan ku naon? Ya'juj jeung Ma'juj kahartik urang ge. Ayeuna lamun ieu mah gunung ibaratna. Ayeuna ieu gunung ieu. Tadi Dzulkarnain teh sok naik ka gunung ka dieu asup ieu. Tuluy di dieu dipagar ku beusi. Bari beusina teh naon? Dipanaskeun. Tah tuluy naon Dzulkarnain jago molongoan lamun ieu mah tembok kitu tah ibaratna bunya. Tah tembok teh lamun teh mah Dzulkarnain rek asup ka ieu masjid ibaratna mah da jago molongoan ka jero taneuh. Masuk we empih. Tapi naon? Tah berkat naon? Kelihayan Dzulkarnain gitu. Ya'juj jeung Ma'juj asup molongoan taneuh teh si beusi teh diasupan naon? Timah panas anu asup ka jero naon? Ka jero taneuh. Jadi panas jeung teuas. Jadi teu bisa naon? Teu bisa molongoan. Tah ieu ceuk Dzulkarnain teh hada rahmatun min robbi. Tah ieu teh naon ngadamel benteng kieu teh supaya teu kaasupan ku Ya'juj jeung Ma'juj teh nya eta naon rahmat ka Nya'ah ti pangeran saha? Abdi. Jadi naon salamet. Da sifat-sifat naon? Sifat-sifat raja baheula nu naon anu naon anu teu iman mah robana teh naon? Ngaruksak karehatna. Nya ngaruksak. Ah ieu teh hada rahmatun min robbi. Ieu teh naon? Ah rahmat ti Allah. Paida ja'wadu robbi di mana geus datang naon? Tah janji Allah mah nya geus naon? Jalau daka maka Allah ngajadikeun ku eta janji teh dak hancur we
sakumaha jagona Yajuj Majuj ge geus aya datang pitung saha pitung Allah mah geus moal bisa moal beku kuat seperti keun naon seperti keun perang naon perang hondak teh nya tah salaman Al-Farisi pedakeun kaum kafir naon obapan ai kaum muslimin saha salit datang pitung Allah nyata memberikan naon hiji naon orang Yahudi anu pinter Salman Al-Farisi supaya keur naon keur ngelehkeun musuh teh nyeun naon teh anjeun bih nyeun parit teh begitu naon begitu lamun teh pasukan musuh kafir Quraisy masuk eta parit kaharti ti luhur tinggal naon tinggal dor we tinggal nyacer nah ieu naon taktik teh nah naon pangna perang Uhud kekalahan kaum muslimin sabab naon kaum muslimin dina waktu harita henteu mengikuti kana naon kana parentah Kangjeng komandana nya teh Kangjengna Nabi ibaratna mah di dieu tah dina posisi ieu kaum muslimin pemanah-pemanah di dieu tah tuluy ieu kafir ti dieu tuluy naon nah supaya ulah luncat ti dieu ulah pindah ti dieu ah sinaon kaum muslimin naon kaluar tina ieu tempat pemana-mana. Naon sababna? Dina waktu harita keur perang terjadi, kaum kafir nyinglid. Sangkaan naon? Sangkaan kaum musliman geus ka kalah kaum teu nyaho naon? Taktik ngawurkeun naon? Ngawurkeun harta tea turun we nu pemana-pemana tea datang naon? Barecot we nempatan tempat naon kaum muslimin didinya naon kaum muslimin wah didinya naon kalang tabut didor-dor tuluy ku kaum kafir sehingga Kangjeng Nabi ge naon kenging naon paosna kapanah ceuk sapalima dibejakeun ceuk saha ceuk kaum kafir teh dibeja bahwa Muhammad geus naon geus mati hampir semua sahabat naon hampir daya kekuatanana naon teu berdaya sabab diberitakeun ku kafir teh sengaja dihembuskeun bahwa Muhammad teh geus naon geus mati bahkan dina kisah teh Kangjeng Nabi Muhammad kenging naonna paosna nya ieu tah ieu ngadamel benteng kieu teh ceuk saha ceuk Dzulqarnain teh ieu teh rahmat ti Allah di mana geus datang janji Allah pitulung Allah mah geus moal bisa naon moal bisa ngelehkeun sanajan naon sanajan jago musuh ge geus datang pitulung Allah mah naon tangtu naon bakal hancur musuh eta geus naon sabab kekuatan Allah mah naon dahsyat panjenengan dahsyat kekuatan Allah mah nya jadi lamun teh mah Allah mentak tong naon lamun teh mah urang nya teh mah atawa jelema loba maksiat di mana di muka bumi datang naon janji Allah cek Allah ulah naon loba maksiat kudu taat kudu takwa kudu ini naon disapu ku Allah mah di naon set ku angin puting beung set ku cai beak rata da naon ieu naon tah eta ge Dzulqarnain ge meunang naon meunang pertulungan pitulung bisa ti Allah subhanahu wa kana wa'du rabbi haqqo nyata janji Allah mah pasti naonna pasti ayana nya wa tarokna ba'dhum yaumaidin yamuju fi bandin wa nupiopisuri pajamanahum jam'a kami ngantunkeun kasawarehna itu kau kasawarehna manusia dina poean kaluarna tina ba ya muju campur pipadin jeung sawarena deui engke teh bu urang teh bakal naon campur di padang masar teh awewe laki bari ditaranyang sadayana ge moal aya nu naon moal aya nu dibaju harita aya nu naroskeun pamitra Fatma Isa Gusti Rasul atuh cenah naon awewe jeung laleki teh cenah bakal ningali cenahnya karena ieu cek Kangjeng Nabi bararaah ningali kana baugan awewe lalaki-lalaki ningali kana awewe sabab naon sabab dina harita tingkah bancang pakewuhna kacida sabab naon sabab dina eta padang masar
panon poe tujuh mubari deket wah tului naon mencrongan ka manusia didinya manusia kalapakan tergantung kuma amalna. Nah dina hadis mah bring ka Nabi Adam beringnya tului naon minta sapa cek Nabi Adam teh bararah kuringnya patan kuring ge boga naon boga dosa kaluar ti mana kaluar ti sur gara-gara naon ngawang kalau di tuh nu bisanya paatan mah nu cina ini kan Nabi Nuh sanggeus Nabi Nuh naon bararaah cina naon kuringnya paatan ka anjeun sabab kuring ge boga dosa sabab kuring kekeh petekeh naon nah cikan anteh min ahli ti ahli ti keluarga kami ditegur ku Allah bahwa kan anteh lain ahli lain keluarga sa Nabi Nuh tapi Nabi Nuh kekeh tah eta kasalahan Nabi Nuh duh kaditu cenah cek Nabi Nuh teh kasaha ka Khalilullah Ibrahim alaihis salam datang kabeh jelema ka Nabi Ibrahim menta naon menta supaya disapaan dan cek Nabi Ibrahim barah kuring pernah dosa di naon di alam dunia sabab kuring dina waktu ngadatangan raja naon ditanya ku raja teh mawa Siti Saroh Siti Saroh teh seorang istri Nabi Ibrahim anu kacida geulis bu raja bobohun saha eta Ibrahim oh iya teh cenah naon eten kami bujang kami padahakeun mah istri saha Ibrahim dipenta dibikeun ku Ibrahim teh ngan naon ngan Allah teu mere kakuatan kana naonna raja jadi teu bisa ngagawean nah tungtungna naon ceuk raja mesejor ka ditu tabawa naon teh ini teh ka Ibrahim dibere naon dibere bujang nyeta hajar ya. Sami-sami naon geulis ditakeun tah kami teh cenah pernah ngabohong tuh cenah ka itu Isa sabab Isa mah ruhullah Isa mah naon ruhna Allah ini we karena bisa ceuk Nabi Isa kuring boga dosa naon dosa Nabi Isa sabab kuring ceuk kaumna kuring teh pangeran naon pangeran cenah pangeran pangeran anak pangeran bapak anak teh pangeran naon indung jeung anak padakeun mah naon Nabi Isa teh nyebatkeun ini Abdullah atanial kitab dina Al-Qur'an teh kami teh hamba Allah nyaeta anu dipasihan ki kitab ceuk kaum Kristenna kami teh cenah ibnullah anakna naon Allah abdu jeung ibnu kan bedanya tong wakitu dina Arab nya beda satu huruf mah beda ieu mah abdu jeung ibnu kan geus lain oh tuh ka ditu ka mana ka baru we ka saha ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinya Nabi Muhammad sujud menta ceuk Allah angkat Muhammad ieu lain waktuna sabab keur sujud mah di naon di alam dunia sok maneh hayang naon nya Nabi Muhammad teh hayang naon hayang salamet umat jadinya matak dina waktuna umat-umat teh naon tadina naon mudah-mudahan we urang sikalbet umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadinya dikumpulkeun campurkeun ya dina surina naon dina tiupan teh wah pajama'nahum jam'a tuluy ngumpulkeun kami ka sakabeh manusia makhluk pi makanin wahidin dina tempat nu saidi yaumul kiamah didinya pan kiamah nya duh nu kacida naon nu baca bancang pake huna didinya mantak sanggeusna kitu kumaha wa aradna jahannama yaumani lil kafirina ardo jeung kami ngasongkeun kana neraka jahanam dina poean di naon ditiup teh pikeun jama-jama anu ka kafir nu kafir teh nu mana pu tadina ieu ayat mah
alladina kanat ayunihim pigitoan ang dikri jama-jama anu kabuktian panona teh jang pipih teu dipake ningali nyaeta alias katutupan tina eling Allah tina Al-Qur'an cek Al-Qur'an teh yeuh tah pilih jalan nu alus kieu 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 eta panona teh teu dipake jadi naon lolong dalam arti lolong teh lain lolong teu ningali naon teu nempo poek tapi ningali ngan teu ditinggalikeun kana jalan anu hak nya takedana teh tah jalan hayang salamet mah kieu salat laksanakeun zakat laksanakeun puasa munga haji sing sae jeung nu jadi naon tetangga jeung sabangsana nah dina Al-Qur'an teh geus dijelaskeun eta jama teh panona teu dipake teu ditingali kana naon kana Al-Qur'an anu eta Al-Qur'an teh nu bakal nungtun kana jalan kanaonan ka salamet ieu mah tertutup we naonna teh socana teh wakanu la yastatiuna sama tului eta jama-jama anu kafir teh teu mampu menggunakeun naonna pangupingna pendengaranna nana geus ka naon geus katutupan we yeuh nu aya teh naon nu aya teh tah dina naonna panonna dina pangupingna teh naon kagorengan teu nyaon jalan anu hak tah nu kitu mah wayahna asupna kana neraka jahanam naudzubillahi min dayeuna keur urang sadayana dina pada akhirna manusia sadayana ku Allah dikumpulkeun dina tempat nu saeji nyaeda padang mahsar anu dirinya bakal dinaon di hisabu Allah saha nu dihisab cina nya maka eta jama bakal cilaka bu bakal cilaka man nuskisa udiba sajama anu dihisab maka udiba kumaha cina eta wakaipa yuhasabu hisabaya siro kumaha nanyakeun si Aisyah ku si Rasul pan nya Al-Qur'an teh wakaipa yuhasabu hisabaya siro jama anu dihisab ni hisab biasiron kalau menteng nu hisab biasiron mah kieu wungkul jang pih ku Allah teh eta ka malaikat teh ye jang pih dikitukeun weun kana surga kana surga aywan set ditinggalikeun wungkul ngan lamun nu dinaon hisab mah sawah tongo sok zakat tara tuluy naon dipangena naon ti mana ieuna tuluy berarti eta mah bakal naon cilaka ngan anu disabiasiron mah alirdu dikitukeun unggul tah hey jang tata sup kana surga jang eta sup kana surga mang toh dikitukeun sup kana surga aing aran ke ye mobil ti mana meulina tina naon tina korupsi atuh eta mah dipakena ka mana eta mah naon anu dihisab di jero-jero mah berarti bakal naon disiksa naudzubillahi min pan kale la yajulu qodama abdin hatta yusalu an arbi salin moal waka bergerak dua keuneung jang pipih sancan ditanya opat perkara an umurihi pina apnah kaiji tina umur sabara taun mang toh cik Allah teh 70 taun pake naon 70 tahun teh. Nah, dipertanggungjawabkeun umur teh. Kadua, tina jasadna. Dibere naon? Soca panangan sok dipake mah, sok pake ngarji tara. Si naon? Si soca teh dilempangkeun ka pangosan tara. Dikupingkeun kana pengajian tara. Alhamdulillah nya. DKN awilan naon awong-awongan ge cicing we. Wah wayahna nu kitu mah naon? Berarti ngadakwa naonna leungeunna ge nya.
Al yaumana timu ala poim watu kalimuna aidihim watasyadu arjuhum bimakanu yaksimun. Tuh, ya. Jadi ini bakal naon, nyarita teh naon. Leungeun jadi saksi naon, cek leungeun teh bener, cenah kuring teh anu cek naon sampean teh kuring saksina. Jadi kete anggota naon, anggota badan teh bere nyarita ku Allah teh. Nah, tuluy naon? Nomor katiluna bakal ditanyakeun elmuna. Cik ajengan teh bener dipake naon? Nerangkeun nyaangan awakna tuy nyaangan batur ngan ukur saukur naon? Tawe ari aya amplop nya. Datang semangat atana pe ieu. Wah, atuh kade tama naon? Cilaka. Pake we naon? Boga pinter teh. Nah, minteran kan bo bodo ngabobodo nu bodo. Ah. Tah kade ieu naon? Berarti ilmu kitu bakal naon? Bakal cilaka. Cilaka naudzubillah min dzalik. Nomor kaopatna nu bakal dipenta pertanggungjawaban di hadapan Allah an malihi min ainak tasabahu wa bima angkahu tina harta bu harta mah dua pertanyaan teh di mana silain ngadatangkeun harta teh Gusti abdi mah menang kesang leutik kesang gede mangulan di pasar icalan ti mimiti jam 2 nepi ka asar abdi icalan kalawan icalan bener maneh mah lamun kitu mah meunang naon ngabobodo meunang eteun wah wayahna tuluy kaduana geus meunang harta teh sok jakatara sok sodaqoh tara yatim diantep teu patirna diantep teu tah ditanyakeun mantak naon waspada tah eta perkara teh nu bakal dipenta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka dina hadis yang it al-aksaunahum alquna yaumul qiyamah jama-jama anu beunghar mah engke teh jama-jama anu bakal samarenel bahkan cilaka. Nah, naon sebabna ilaman kolah kada hakada cecek rasul kajaba jalma anu nyarita hakada wakata ieu mah keur masjid harate keun we hasilna nu ti garuncang mah keur masjid tah al ihwan bisi naon bisi poek bisi ustadna teu kagaji jeung sabangsana tah ieu mah keur naon nu di saotengo mah keur jalma fakir jeung yatim tetet tah lamun kitu mah beunghar dunya beunang ari kitu mah naon ngan syukur naon milaraan jakat natara milaraan ngan ukur gaya unggul mah eta mah berarti dunia bakal naon bakal dunia bakal nyilaka ta keur urang sadayana bahwa ieu naon dina ayat bahwa semua manusia dina pada akhirna bakal dikumpulkeun di hadapan Allah Subhanahu wa taala dipenta naon pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa mudah-mudahan ibu urang sadayana sanaos yalah meureunan tina opat tadi umur mudah-mudahan urang sanaos goang-goang oge ibadahnya urang teh dari ibadah naon ibadah bener mah urang teh naon teu bisa komo salat mah yang teh salat dina sapinah mah dina naon dina ngahadirkeun niat hakiki teh jang teh dina sapinah kitab leutik di mana si naon hate urang teh kudu kabayang rukun salat anu 17 tong 17 lah 13 tuluy naon akbir Allahu akbar etaeun Allahu akbar tuluy Fatihah dina keur waktu niat teh kudu geus hadir kudu aya kabayangkeun geus teu bisa teu bisa geus barah mudah-mudahan sanajan goang-goang oge nya mudah-mudahan we urang mah naon sing optimis ka Allah Subhanahu wa taala dina akhirna urang sing aya dina sing kenging naon rahmatna Allah Subhanahu wa taala da saenyana naon saenyana nu asupana surga teh lain ku amalna eta jalma tapi ku naon ku rahmatna Allah Subhanahu wa taala pan aya jelema nu hirup di maus 100 tahun hayang asup kana surga ku amalna da manehna tukang ibadah dibandingkeun ku naon ku soca ngiceup ge geus teu kanaon teu kabayar nya tapi rahmat Allah
moal asup pikeun jama anu naon? Macukra. Jadi keur jama anu sok nurut kana perintah Allah. Tah kitu nya keur urang sareng mudah-mudahan we urang sanajan nya tetep urang naon teu bisa ge keur yeuhkeun kewajiban mah laksana. Aya panawi aya pertosan. Dunya tos anu boga mulut nyenong dina mudan eta kade khoyu mayam si tarulis dina eta selepat eta teh lepat cetakanana sareng eta kaina salatan ha kana salaha nya lepat etana khoyu mayam si eta dina ieu ulamin nya pangsaena jalma rasul teh eta dina ieu dina sok lepat bae dina lain lepat ibuna lepat nu nyetakna ngan genti ku urang nya khairu mayyam si nah ya dinya nah eta kitunya bilih ieu tah bilih eta deui jadi dina naon sarah naon salah nyetak lain min tapi Muhammad teh pangsaena jalma anu naon berjalan di muka bumi ya. Itu eta dina ngieukeun jadi kadang kala mun anu geus apal mah teuleun eta teh keun bae ari dicana apal mah keun ngan lamun geus apal urang ge rada naon daerah ngan lamun keun geus apal mah wah naon tah. Nah gitu nya. Terusnya Bu. Nah, ditungtungan di demikian ku basmalah urang tungan ku hamdalah sareng alhamdulillahirabbil subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahma. Allahumma zakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana alaili wa atropan nahar waj'alhu lana unjantan ya rabbal alam. Mugi gusti kersama sihan kaabdi sadaya sareng mugi ieu Qur'an dijantenkeun imam sareng cacaang pituduh sareng rahmat pikeun abdi sadaya. Mugi masihan emut tina kahilapan sareng terang sadaya kabodoan. Mugi gusti ngarizgian ka abdi sadaya kutiasa ngaoskana Al-Qur'an dina tengah-tengah wengi sareng enjing-enjing sareng basos. Mugi dijantenkeun hujah hedat nu ngurus alam. Sadaqa masal wasalim barik.